Sayyiduna wa Maulana Muhammad diyakinkan, dipastikan lamun andai kata hamba Allah siapapun di antara orang, ku Allah diberi anugerah, dia tahu tentang kemuliaan hakikat Nabi, apa yang dia punya itu tidak merasa memiliki. Karena orang anu ripu iya merasa memiliki. Kalau kita merasa memiliki satu perkara, tunggu kamu akan kehilangan. Pasti. Sok buktikan. Tapi lamun merasa dititipi, lain dicicipi non. Dititipi nanti maksudnya. Nya dititipan gitu maksudnya. Katitipan. Kalau merasa miliki, makanya contohnya anu seperti katitipan mah henteu pernah manehna ngalamun komo gantung diri nyata. Parkir, tukang parkir. Itu. Mobilna loba manehna, tukang parkir. Batur hiji eta maluh ti 10. Manehna mah teu pernah sombong. Kenapa? Karena bukan milik saya. Tatkala diambil oleh yang punyanya, silakan. Tuh hebatnya tukang parkir. Kenapa bisa seperti itu tukang parkir? Karena cek tukang parkir ini bukan mobil saya mah cuma dititipan. Tatkala diambil oleh yang punyanya, nyamual ngambek. Gitu. Maka orang itu gitu. Duit diurangi, musab merasa punya, langit teh. Cerik tak orang. Kabogoh dicokot batur, leweh. Dan geus merasa naon? Merasa memiliki. Gitu. Karena geus merasa naon? Memiliki. Cuman merasa dititipi, dicokot nu ieu nya sugan kan tinggal leuwih tinu ieu. Itulah kira-kira. Aduh. Jadi jangan merasa memiliki, tapi perasaan kita itu dititipi. Oh ya titipan. Hatta pamajikan. Pamajikan orang teh bukan harus dimiliki sebetulnya. Itu harus dititipi. Terus merasa itu. Mentak begitu diambil ku Allah, ya memang geus kumaha. Gitu. Gaya digantian deui cokot ku Allah mah. Lamun dicokot ku jelema teuing. Tapi lamun dicokot ku Allah mah digantian ku Allah. Kadang-kadang Allah marek mah gantian leuwih hebat dicokot heula gitu. Itu. Mentak orang kudu ridho nadika dicokot ku saha. Ya Allah mangga we dicokot di sana. Asal abdi minta gantina deui we cek Gusti cicing kumaha aing we. Gitu. Aing geus dicanda ku nu gaduhna mah atuh da. Tapi dengan catatan tadi teh urang ridho teh gitu, ridho ikhlas. Keun we cek Nabi ge ari ceurik mah gitu, bukan berarti urang teu ridho, itu sifat manusiawi. Kalau seseorang punya sifat manusiawi berarti mengaku urang teh lain domba. Da domba mah di mana anakna paeh, eueuh nu jejeritan. Mentak lamun ayeuna aya salaki pamajikanna mah teu cerik-cerik acan mah atuh maneh naon bedana hiji dua jeung naon? Gitu saya teuing. Kita mah sifat manusiawi. Kalau manusia itu manusia gitu, tatkala aya sedih cerik, tatkala menang bunga seri gitu, tatkala boga kepusing nyekel gado, manusiawi eta mah. Itu manusiawi. Terus orang dina rumah tangga kadang ieu pamajikan teh punten aya nu resep karena naon dicekel kurang, oke kadang-kadang ayan tersep kanu dicepeng kurang. Kita harus mengawasi mereka. Apakah kurang kudu di wah Malaysia. Pan aing nu usahana oge. Pan aing nu nang duitnya. Malaysia teu nurut ka aing. Geus aku salah. Gitu. Kalau yang namanya rumah tangga itu Allah sudah nyiapkan dua perkara. Jika di istri kita ada kekurangan pasti di kita naon. Nah, gitu. Jadi kurangi kekurangan istri terus. Jadi kudu bisa ngigelan ngigelan pamajikan gitu. Pan aya nu kitu eta. Wah loba lah gitunya. Urang misalkan resep karena bola ieu. Pamajikan urang teresep. Wah, mun urang kana bola teh wah pasti pamajikan teh apa sorangan bibirna opat eta. Sekali ngomong teh wah caprak. Urang ngomong sakata manehna bisa kieu-kieu jeung sabangsana.
Ibu pamajikan mah ulah aneh. Mentak orang kudunya mau kawin beten Mang Tuy. Lamun arek kawin itu harus tahu resiko. Ulah hayang heesna wungkul. Tuh henges wungkul mah cek peribahasana tuh anu tukang ieu di anu elok bisaan gitu mah. Tapi kalau kita mau berumah tangga sudah tahu resiko di dalamnya. Seperti ini dah sabaen ibaratkan rumah tangga. Makieu rumah tangga. Itu rumah tangga itu kalau sudah kita jadi rumah tangga bagaikan kita itu naik perahu yang teh dina ombak naon? Dina ombak anu gede gitu. Tah didinya urang eta. Tah resikona dicekal urang. Oh kieu rumah tangga. Nya we ari nyanyar keneh kawin mah. Kekarak menang sabulan mah. Duh. Dicibit ge naon? Dicibit ge teh nyeri. Menang 1 tahun, boga budak hiji masih kena naon? Coba geus boga adak 3. Geus ningali pamajikan susuna geus di dieu mah. Jol hayang neangan deui. Makana da urang mah ka pamajikan teh sabenerna puntennya mungkin ieu urang jadi catatan oge gitu. Nah, ari awak urang diurus, ari awak pamajikan teh diurus. Gitu. Mantap pantas lamun teh mah urang bosan gitunya ka pamajikan sorangan. Da sabarna mah ieu kendaraan mah kumaha nu nyerpisna. Aya dipake unggal poe. Aya diservis tara sih teh. Jadi olina teh naon? Dan ke depan kudu diganti lain oli teh. Dan geus olina teu geunaheun mah teu geunaheun mah bilang ge. Sok ayeuna boga pamajikan olina ganti kurang. Gitunya. Oli teh kan loba pamajikan teh. Gitunya. Ganti ku urang diservis majikan urang tingsalkeun. Itu makana urang ka bojo mah gitunya sok sanos urang anu kerjana dipikeun ka urang banting tulang tetap pamajikan harus diurus. Ulah dibiasakeun pamajikan teh nya make kutang kepegat sabulan. Aduh. Awas yang ngeliat ke dia. Belikeun baju anu pantes-pantes gitu. Kada lain keur saha tuh keur saha. Keur lagi urang pantes ningali pamajikan teh soalna kieu anu diraksa dijaga ku urang bisi kitu nya. Naudzubillah min dzalik tapi nanya. Tatkala urang jima jeung pamajikan urang, lamun urang tas ningali jeung pamajikan tatangga, terus nalika jima anu dibayangkeun lain pamajikan urang teh nya teh pamajikan tatangga itu hukumna sudah jina. Ulah dilatih ningali pamajikan tatangga mah. Jika bawa dina jima bahaya eta. Nah gitu mau kuy. Ngerinya mentak kudu ngaji oge. Wah jadi mau geus siap ilmuna. Wah bener ya gitu. Begitu geus kapanggih we ilmuna seiring kapanggih ilmuna jol datangi jodoh teh. Itu itu nah gitu jadi orang teh begitu bus masuk ke dalam ke eta anu eta orang sudah tahu resikona jadi orang moal kaget ningali pemajikan monyong moal kaget orang oh iya kodengku mun keur monyong kan tun ngalempengkeun we cing ulah kieu kitu lah gitu nya memang kudu diomekeun atau diomekeun mah terus urusan monyong mun pamajikan hayang emas untuk kudu ambak urang. Bapak mah kieu da bunda pamajikan. Bojo misalkan hayang emas, Pak. Hayang meuli emas 1 kilo. Misalnya. Urang pun pamajikan teu ngari. Teu kudu kitu. Hayang sakumaha, hayang sigana sok. Engke urang meser. Mun bapak tos gaduh hartos. Da moal ambak pamajikan oge. Gitu. Ke urang mesernya lamun bapak gaduh naon? Hartos. Ai baik 1 tahun can meuli keneh berarti teu boga naon. Gitu. Apaan bapaknya nosna ge mun gaduh hartos. Gitu. Jadi urang macan naon panjikan karak ngomong gitu. Ya. Geus dasogan peureuh. Sia teu ngarti usaha keur kieu hayang boga ka hayang anu. Ngajeda oge, penting mah bisa nyatu we. Pemajikan teh langsung kieu eta. Tah di mana kasakiti hati awasnya urang lain-lain memenangkeun bojo da sabab sarua. Lamun hati perempuan itu sudah tersakiti oleh naon? Suaminya itu pengaruhna dahar teu ngeunah. Hiji eta, hees teu ngeunah. Moal ngomong da sieun ka saha? Ka salakina digenggam. Jadi we naik ka luhur, darah tinggi.
gitu. Naik ke kamana ka cangkengna bareuh beutieuna teh cangkengna. Terus pamajikan nyeri beheung, nyeri leungeun, nyeri mata, nyeri ceuli, nyeri irung, nyeri suku. Sagala karasa. Itu dipastikan itu. Begitu ditingali, dirongsen itu nya. Ida weuna naonan cenah. Cing cenah rongsen di rongsen kudu rongsen gaib. Pas di rongsen gaib gambar salakina keur kieu. Lain gambar panyakit. Aduh. Ulah urang intinya bener ngebejaan karena naon sababna? Sabab rizki anu berkah mah dina keterangan oge di mana urang akur jeung istri. Bejaan Bapak. Allah bakal mereka berkahan rizki anu sagampang-gampangna di mana urang teu loba masalah jeung saha. Adapun boga kahayang misalkeun bojo boga kahayang nya wajar lah ngarajar mah hirup. Gitu. Pahayang motornya sok doakeun we Bapak usahana. Itu kitu, ieu pahayang motor ngajedauk sia. Bisa nyatu ge geus untung. Jadi urang mah geus diheulakeun teh emosi. malah ras urang. Ya orang tanya aja di Rasul kannya. Cara berumah tangga menurut manhajur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jujur heula ku urang ieu mah, ieu di majlis temen. Mineng teu urang sare di dieu. Dina lahunan pamajikan mineng teu. Nah, eta mah takan. Kena di dieu. Kanjeng Nabi itu manhaj Rasul gitu nya. Paling seneng anjeunna bobo teh di naon? Nya ukur budak atuh. Ukur budak mah ulah gitu. Ke parbut jeung budak maneh atuh. Gitu. Gitu. Oh, di dia. Gitu. Di dia. Jadi cenah eta teh ieu tempat sandaran suami yang paling nyaman. Gitu. Kayak ngajak nyobaan yang kayak gini. Jadi ini adalah sandaran suami yang paling nyaman. Kenapa di dia? Nah pertanyaannya, kenapa suami kok bisa nyaman? Dina ieu nalika suami ieu keur memikirkan masalah dalam pekerjaan misalkan di kantor anu itu bisa damang dina ieu teh. Gitu. Nah, berarti istrinya harus tahu. Bapak mah kieu da. Bapak nyarius Bapak mana ieu kudu apal. Tatkala itu suami punya masalah maka itu harus ditidurkan dina naon? Hilang sekaligus. Cobaan kumang engku eta. Wadah can ayahnya can bisa nyobaan atuh gitu. Jadi kan orang sok aya mumet, laras teu? Sok aya mumet dina usaha teh, dina kerja itu pasti aya naon? Aya mumet. Tah, jadi orang teh bersandar ya. Tah, gitu. Bapak nanya ke naon Kanjeng Rasul kok di riwayatna bisa menceritakan sering beliau itu bersandar di mana? Atau bobo di naon? Gitu bobo kieu teh cenah. Hilang. Ternyata ieu teh ubar. Nu pamajikan tapi nah. Gitu. Tapi majikan sorangan, majikan tetangga eta. Tah jadi ubar eta. Gitu. Ngan anu can biasa mah deh ya gitu. Begitu orang ngadenge keterangan dibalik itu enggak. Lah naonan gitu. Saya ngajak peninangga. Begitu. Ih, ulah lawan eta. Sing horeng itu apa yang dikerjakan Rasul itu ada hikmah. Jadi hikmahna loba. Tah ieu kieu. Sampai eta mah aidin lagu sagala. Rasul teh bojona teh nginum di dieu. Rasul tar ka dieu. Di dieu weh. Dina patilasan naon? Cek urang dipikir ku urang tuh. Kok bisa kitu nya? Gitu. Padahal naon eta teh? Hikmah besarnya. Istri ini akan mengikuti aturan yang diperintah kita. Boga rasa dihargai. Bisa terpercaya cobaan. Lamun urang ngaleueut patilasan biwir saha? Biwir bojo dileutik urang di dieu. Hareupeun anjeunna dileutik. Itu manehna cek budak anu speechless lah. Kaget gitu, kaget.
Itu. Wah, jadi anjeunna bisa mengikuti. Bisa mengikuti, oke anjeunna merasa dihargai. Wah, suami saya ini hargai. Terus nurut eta tengkenan teh. Apa yang disampaikan orang bakal nurut, terus nurut sama sana. Gitu. Eta pasti gitu. Insya Allah enta. Jadi hikmahna teh setiap nu dilaksanakan, setiap nu dipidamel ku Rasul wayasmulu hikmatan. Itu sadayana mengandung non hikmah. Dan hikmah itulah bisa menjadi kebaikan. Namanya lagi hikmah. Ada hikmah ada kebaikan atuh. Gitu. Kieu jeung sabangsana. Oh, jadi hayang kawin ya. Amin. Iraha kawin teh. Lah kene. Cirahat heula. Wala al-imam parantos ngadawu sapa Imam Al-Hafidz anu ahli tahfidz gitu nya. Abul Fadl Ahmad bin Hajar Al-Asqalani aya Ibnu Hajar Al-Haytami aya oge Ibnu Hajar Al-Asqalani gitu nya. Upami Ibnu Hajar Al-Haytami fi ilmil fikih khusus anjeunna mah itu ngabahas tentang ilmu fikih gitu nya. Lamun ieu mah Ibnu Hajar Al-Asqalani gitu nya adalah Imamul Muhaddisin. Bagian hadis anjeunna. Wa qad dan teman-teman doharo parantos dohir li ka kaula cenah cek Ibnu Hajar Al-Asqalani takhrijuhu. Ngaluarkeun itu tina bab maulid ala asli sabit kana nyokot asal anu tetep menurut Ibnu Hajar Al-Asqalani gitu nya. Wa huwa lan utayya aslus sabit ma sabbata fis sahihain gitu nya. Ya aslus sabit teh hadis anu bisa nerangkeun ayana maulid sehingga bisa jadi tetap dimuat dina kitab Sahih Bukhari Muslim. Man anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sanyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qadamal Madinata. Parantos anjeunna lempang atau menu ka Madinah pawajada maka tepanglah kanjeng Nabi al Yahuda jeung orang Yahudi. Nuju perjalanan kanjeng Nabi ka Madinah tepang di perjalanan jeung saha? Jeung orang-orang Yahudi. Ya sumuna tingkahna orang Yahudi teh keur paruasa. Katanya. Yaumu Asyura nyata dina poe Asyura tanggal 10 Muharram. Katanya tepang kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung orang-orang Yahudi di saat eta orang Yahudi teh nuju puasa tanggal 10 atau Muharram. Pasa alahum cenah. Pasa ala maka naros eta baduka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hum ka orang Yahudi nanya cek urang begitu nya. Puasa naon ieu maneh ya? Kitu nya. Tanggal 10 kieu puasa naon aranjeun teh kitu nya. Faqalu maka ngaromong cenah eta saha? Orang-orang Yahudi teh huwa ari ieu poe teh cek urang mah yaumun eta poe agraqallahu ngeremkeunana Allah Subhanahu wa taala pihi dina eta yaum Fir'auna nyata itu Fir'aun tanggal 10 Asyura teh kurang Yahudi di puasaan teh karena anjeunna syukur gitu syukur ka Allah taala kitu nyata ngeremkeunna Allah taala ka saha ka Fir'aun gitu wa naja disalametkeun ku Allah Musa kanjeng Nabi Musa alaihi salam jadi tanggal 10 teh gitu Allah ngeremkeun saha Fir'aun nyalametkeun kanjeng Nabi Musa. Maka ceur orang Yahudi fanahnu maka ri kaula sadayana nasumunahu puasa dina poe ieu tanggal 10 Asyura syukron lillah. Syukur ka Allah lillahi taala. Maka ieu kitu nya dijadikeun aslus sabit kana ayana ikhtifal maulid gitu. Jadi lamun urang ngayakeun ikhtifal maulid bersyukur ke Allah Ta'ala kuasilah aya kanjeng Nabi kita tahu tentang hukum, kita tahu tentang segala sesuatu yang nanti anu bakal nyalametkeun urang sadayana gitu nya. Kuniat eta wae urang geus aya aslu sabit samemeh gitu dina zaman kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu nya. Jadi lamun nyebatkeun maulid tidak ada dari nabinya ini sangat bohong belaka. Kenapa? Iya buktinya. Ini aslu sabit bisohihain ya. Dimuat hadis ini terdapat dari kitab Sahih Muslim, terdapat juga dari kitab Sahih Bukhari.
gitunya langsung Kanjeng Nabi nu nyarioskeunana eta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu sarit anjeunna nuju ka Madinah tepang jeung orang Yahudi, terus orang Yahudi teh waktu eta teh keur paruasa tanggal 10 Asyura, begitu ditaros ku junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka eta orang-orang Yahudi aranjeun puasa naon ieu? Kami puasa tanggal 10 Asyura karena dina tanggal 10 Asyura ku Allah dikeremkeun dilalepkeun nyata Firaun wanaja diselamatkan Nabi Musa alaihissalam fa nahnu nasumuna syukran lillah. Maka kami cek orang-orang Yahudi puasa dina poe eta teh mangrupikeun syukur ka Allah Nabi Musa diselamatkan Firaun dibaehan. Syukur ka Allah taala. Ta ieu teh kitu nya disebut weh bab tawasul. Gitu. Syukur ka Allah kitu nya hakikatna syukur ka Allah ku sabab ieu. Talamun urang anu ngomongkeun bab syukur ka Allah taala ku ayana wasilah saha? Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Dari mana sisi nona? Sisi bid'ahna gitu. Gitu nya. Ngomong teh Nabi di zaman Nabi ya. Nah, gitu. Jadi lamun teh urang ayeuna maulidan ngagungkeun Nabi syukron lillahi ta'ala, syukur ka Allah ta'ala luyu sareng dohon Allah dina Al-Quran, walaqad manna alal mu'minina id ba'asa fihim rasulam minkum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Ia ayat menerangkan itu untuk menjadi kekuatan ikhtifal maulid bisi anu ngabidahkeun keneh karena di dieu walaqad yakti temenna al-mannanu anugerah yang paling terbesar nu tohagafikeun umat salam dunia hatta kasirem-sirem bisa syukur ka Allah taala ku sabab Allah Subhanahu wa taala id ba'atsa parantos ngusul rasulan eta di dinya teh sayyidur rasul sayyiduna wa maulana Muhammad yu'allimuhumul kitab. Kehadiran mereka, kehadiran Kanjeng Nabi bisa ngawurukeun mana nu baik mana nu salah sehingga terangna urang jalan nu bener jalan anu salah gitu dan lain-lain hal bahkan urang menerima menerang terang tentang ilmu tentang hikmah dan tentang lain-lain kabeh perkara nu disampaikan ku Rasul itu berarti jadi sabab gitunya bisa deketna ka Allah teh melalui Rasul. Jadi wajarlah lamun ayeuna urang ngayakeun ihtifal maulid syukran lillah. Sejak syukur ke Allah seperti Yahudi puasa tanggal 10 Asyura anjeunna syukron lillah karena dina poe tanggal nu eta Allah ngeremkeun Firaun nyalametkeun Kanjeng Nabi Musa alaihis tarajul ayat hadis qudsi ya abdi lam tasrid lam tasman ajratin ni'mati ala yadayhi wa la syaka annahu sallallahu alaihi wasallam alwasitatul admalana fi kulli ni'matin bal wa aslu ijad fi kulli mawjud min adama wa ghairu wahai hamba-hamba kami. Din hadis qudsi andai kata ranjeun sada syukur ka kami surah Allah taala tapi walam yashkur teu nyukuran nu jadi sabab ayeuna nikmat ka ranjeun sadayana wala saka surah Allah wala saka bahasana wala saka ulah dipake mangmang ku anjeun sadayana karena anjeun boga nikmat sehingga bisa benta mata bisa ingat ka kami bisa ngalengkah bisa misalnya itu nu jadi wasilah jadi wasaitul udma adalah sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun jelema bisa benta cuma bisa lempang bisa anu syukur ka Allah taala yang diterima, ya harus tahu yang menjadi asbabun ni'am anu bisa di awak urang ti adalah nuru sayyiduna wa maulana Muhammad. Wajar urang wah berang penting maca sholawat. Kenapa? Asbabul wasaid. Itu aslul ijad. Aslul ijad teh Rasul. Itu maka disebut aslul ijad. Kenapa disebut aslul ijad? Sabab dina saat areta nu kamari caroskeun mung hanya Allah wungkul. Belum ada lauh mahfuz. Mung Allah kul huwallahu ahad la syarika lahu teu aya batur teu aya mun Allah wungkul. Yang pertama Allah ciptakan itu bukan malaikat tapi nurnya Kanjeng Nabi Muhammad. Di saat itu qoblal asya belum ada yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Geus aya lauh mahfuz belum ada. Surga can aya, neraka can aya, kursi can aya. Gitunya aras can aya khalaqa nuru nabiyika Muhammadin. Itu pertanyaan Imam Ibnu Mas'ud naroskeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah awwalu ma khalaqallahu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam
khalaqallahu nurun nabiyika Muhammad, nurun nabiyika ka anjeunna teh gitu. Anu pertama Allah nyiptakeun adalah nur nabi sia, nabi maneh nyata kanjeng Nabi Muhammad. Di dinya teh masih kene aya disebutna anu teh qoblal asya, can aya perkara yang diciptakan. Tah, terus dina qoblal asya ieu muraglah nur Rasulullah SAW diciptakeun ku Allah Lauh Mahfuz. Itu Lauh Mahfuz teh geus kasebut ajaliun. Nya Lauh Mahfuz itu alam azali, berarti langkung ajali nur saha? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu hebat nabi urang. Lamun teu kieu urang mal hebat nabi urang. Gitu. Tah aya we surga neraka eta mah disebut ba'dal asya. Jadi nabi urang teh gitunya bisa cicing dina gitunya khalaqallahu qablal asya wa khalaqallahu ba'dal asya. Terus netes nur kanjeng Rasul ya, netes di jin surga, di jin malaikat, di jin anu bidadari, di jin sabangsa-bangsa. Tah nepi weh ka alam dunia. Aya tetesan nur kanjeng Nabi anu disebut qalbun salimun. Anu hatina naon? Bersih. Tah eta katetesan nur kanjeng Nabi mutlak eta. Kumaha nu qalbun salimun anu hatina teu aya sifat iri, dia iri dengki jail kana eta tek bengek hasud itu ujub ria jeung tabangsana suudon hayang menang sorangan dan lain-lainnya. Tatkala keluar sifat eta dua dinya sad urang sadayana gitunya, maka bersemayamlah kasih sayang Allah dan kasih sayang Rasulullah, maka hidupnya dia akan tenang, tidak aya beda berang jeung peting, teu aya beda bogudit jeung henteu, teu aya beda gering jeung cager, teu aya beda susah jeung naon bunga, tidak ada bedanya kalau memang orang tersebut sudah bersemayam rahmat dan kasih sayang Rasulullah. Tenang we eta mah. Sidakep kieu we. Nya sidakep urang. Jadi duit teh kudu diteangan bari rijilna karpet itu. Marorong hol sorangan itu. Tinggal nyokotan kita siga nyair itu. Hayang anu bisa. Hayang anu bisa gitu. Anu geus beunang iksirna sholawat seperti saha gitu nya. Ada seperti kiai lah gitu. Geus beunang iksir eta. Iksir asrar afkhar abror gitu nya, kecuali tukang molor gitu nya. Eta geus beunang iksirna, beunang asrarna, beunang abkhorna jeung beunang abrorna, maka eta sholawat bisa ngajangkelek jadi ubar mingkul lida cenah kitu nya. Itu as-shalatu 'alan nabi cenah ge daun mingkul lida cenah. Salat ka kanjing Nabi nyaeta iksir asrar abkhor jeung abror eta bisa jadi ubar tina sejumlah penyakit. Di rumah tangga aman, usaha aman, di dunia aman, di kubur aman, di akhirat aman, di alam mijan aman, di alam sirat aman, bahkan asup ka surga nage kabar kil hatipi seperti kilat blus asup ka jero anu beunang salat keur di dunya opatanana nya. Beunang iksirna, beunang asrorna, beunang afkhorna, beunang abrorna. Gitu. Ma huwa cenah ge kumaha carana keur ngamenangkeun eta salat supaya beunang iksir asrar abkhor jeung abror, maka cenah di dinya dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitu nya khairu a'mal bi adwamiha wa in qala kitu nya, maka bacalah sholawat anu mayeng unggal poe unggal peuting hatta taupa sehingga sampai kamat mati ke diberen eta mah. Sepros mamagentur kitu nya, wah eta geus komo kitu nya. Jadi urang mah kusabab can beunang asrorna, can beunang iksirna, can beunang afkhor jeung abrorna, maka maca sholawat makin ka dieu lain makin nambahan tina jumlah kalkah mungkin ngurangan bahkan bisa ditinggalkeun. Tapi lamun urang geus dibikeun ku Allah anugerahna eta nya sholawat aya iksiran, aya asroran, aya afkhor, aya abror, waduh masyaallah. Ya, ceritana urang bakal dibere naon? Dibere kabanggaan ku Allah Subhanahu wa taala. Hayang sabar hiji, hayang sabaraha urang derajat nu ku Allah dipaparinkeun keur jalmi nu eta moal kaudag ku jelema kitu nya. Da sabab eta mah geus rahasia jadi salat teh geus aya iksiran. Jadi dibaca ku urang teh salat aya iksiran najan batur bisa. Salat padahal dibaca ku urang teh batur bisa. Sallallahu alaihi Muhammad sana ge bisa, tapi nu itu mau iksiran mah nya kitu we. Kitu nya henteu aya asran kitu we, tapi lamun eta salat pernah ninggal kitu nya. Sholawat anu memang ditapalkeun iksir jeung asrorna ku hiji jalma nu ijazakeun ka anjeunna eta dina beuteung nu mencek urang mah dina teh nu kitu teh penyakit model teluh lah wah ciceritan jungkul malik eta leumpang dina beuteung teh buleud sagede mastaka orok buleud
Anjeun ngadoa bismillahirrahmanirrahim. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima gitu nya. Maca shalawat anjeun. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Kep. Kuleungan asupkeun kana botol. Kana teh kana gelas. Kana teh kana endog. Bus. Kempes harita kene. Bisa lompat harita kene. Dan isin dog geus diasupan eta gitu nya. Entong ditakwal kieu. Da bapa milu takwal, milu nakol pasti milu masuk. Ku palu eta teu bitu. Endog teh aya naonna eta. Gitu. Asup kana jeronan teh. Kana jero geus di jero endog ku anya dikubur. Jager eta turun di mobil mau ketigotong beri wah jejeritanya. Nu kadenge gua minta sallallahu ala Muhammad sallallahu gitu kuga ditaroskeun. Nah ieu cinta sholawat bisa kieu di mana ijazahna di Syekh anu cenah gitu. Mung cenah kudu mangge mahar sabaraha maharna cenah 6 juta kapungkur ayeuna 10 jutaan. Wis 10 juta geus urang 10 juta mending kena pake meunah. Ya seurang teh aya batur mah gitu dah hayang panggil teh eta kapulangkeun akunya. Aya urang Surabaya gitu nya. Rai nu bisa kitu teh rai bapak eta anu ka soriji nu ka 4 wah saya mah ngitung-ngitung teh aduh hitungan Jawa hitungan abajadun hitungan hana caraka hitungan anu apa intinya eta ngawirid manehna yang kitu sataun salat sabeting 1000 rakaat pika subuh pikeun ka ngucuri dia teh getih dan cepilna mentak ieu lagi si manehna siga aya batuan tah. Ngejendol segede kieu dia. Ngabagal. Mau siga ngabagal dicabak teh ku batuas tapi siga batu ali gitu. Batu ali siga asup ka jeroan teh. Siga ka jero tarang gitu. Unggal dinten teh saya mah pangsetikna 10 mobil tah. Sudah ditinggalikeun eta. Ada yang geus rumah tangga mah gede berapa gitu bisa nyaram gitu. Padahal ngaji mah baheula bareng jeung apa teh. Ji alat aja naon. Jerusan urang kebagian kadinya. Sila gitu. Bisa transferkeun doa lewat HP gitu. Aya nu leungit motor carita teh di dieu. Poe naon leungitna jam sabaraha ngaranna saha. Sok cenah ayeuna cenah tuturkeun cek mana teh. Sok ayeuna kaluar ti imah cenah gitu. Leumpang ka kidul tapi rada gancang cenah. Gancang lumpangna teh. Mun can titah mengkol ulah keureun cenah nyekol HP lumpang. Pas di nu warung titah mengkol kakatuhu cenah eta motor sisi di sigir warung eta sholawat bisa gitu disebut eta asrar ngaranna afkhar asrar abror gitu saulah molor pokona mah eta bisa gitu bakal ngulang kieu da baheula keur pasantren mah eta maneh kuat meulina jadi meulina teh sholat nanti titas maghrib lebih ke subuh 1000 rakaat beri pakai ayat kursi mun urang mah seutik beledug kan teh mentak ke waktu muasana itu kot kuru teh ada can kawin ka sarita pas ditinggal kali itu kuru-kuru ting mana sih teh itu mejakeun ini ngabejakeun tapi menang setengah bulan mah nya gemuk deui we gitu beunang eta insyaallah teh salatnya luar biasa memang salat. Kudu yakin, kudu pasti ulah mangmang gitu nya. Ngalangkungan urang kedua amalan melalui sholawat ka junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup aman, usaha maju gitu nya. Insyaallah maju gitu nya asal urang tinggal yakinkeun gitu. Dan nu hese teh dina ibadah jeung dengan doa teh yakin gitu nya. Tapi mudah-mudahan urang diberi yakin ku Allah gitu nya. Maka gitu nya bisa jadi wasilah mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dipaparinan anugerah ku Allah taala nyata atuh teu kudu kabeh heula hiji urang. Wallahi bikeun anugerah iksir sholawat anu dibaca ku urang teh hiji wah hiji ge nepikeun ka irah mal beak-beak. Bisa kitu teh sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. So eta teh kan sholawat disebutna sholawat Jibril teh. Itu bahkan dina satu riwayat gitu nya Kanjeng Nabi Muhammad Nabi Adam alaihi salam waktu nikah ka Siti Hawa sholawat eta sholawat tadi sholawat umi teh gitu
di bas kawinanna teh sholawat gitu ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Siti Hawa gitu. Kaduana tukang maca sholawat mah cenah kitu nya. Anu geus percaya kana iksirna, kana asrorna jeung sabangsana. Eta terkadang cenah geus sholawat anu diwirid ku urang, geus ngadaging jeung urang, lamun urang kasarehan kitu nya, eta ngajenggelek salat. Cek jadi jelema. Sholawat kitu sarasana. Kan sholawat aya hodaman. Hodam sholawat teh Syekh Maliki namanya. So Syekh Maliki lamun ain manjeun sok hadrat ka kami cenah kitu. Syekh Maliki maka kami bakal nunggu cenah dina letah jalmi gitu nya nalika rek sakaratul maut maka ditalkinkeun jeung anjeunna. Jeung moal bisa kagoda cenah kitu nya. Kitu nya, moal bisa kagoda. Jadi nu datang dina sakaratul maut teh dua tina sabab amalan dua. Lamun urang tina sabab amalan sholawat gitu, insyaallah anjeunna ngajaga cepil urang. Sholawat teh terus itu nya, sebulan, 2 bulan, setahun ya tuh. Bisin teu bisa 2 tahun lah gitu nya. Setahun urang. Dikeun ku Allah iksirna jeung sholawatna. Aduh, geus. Nya insyaallah Allah bakal dibere naon. Tambah sholawat orang Cirebon itu sholat tentunya sok digelar mbah sholat orang Cirebon sarasana gitu eta aneh cenah orang Bogor kadinya gitu padahal teu maca urang teu maca pengumuman dina pantona teh mbah sholat keur jero Assalamualaikum nah ieu cenah nu ngajawab wae cenah sok tukang warung cenah aya teh ka mana-mana. Wih dia ka tukang warung tah si tamu nu Bogor teh. Ibu cenah abdi geus rek hampir sajam langkung uluk salam direbet cenah eueuhna teh. Eueuh naros wae cenah. Kitu nya. Ai dina imah teh ngaranan gitu. La tadkhulu teu meunang asup kitu nya. La tadkhulu teh cek basa urang mah teh. Illa ba'da qiraatin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ai cek tukang warung teh moal dibuka cenah. Ai kitu mah. Sobian ge salawat cenah maca shalawat. Wih deui adinya. Mangkali sabus marhaba we itu marhaba pertengahan teh nyamperkeun kitu nya ngabentukeun naon ngabentukeun jalmi eta iksir teh kitu buset oh ini luar biasa gitu nya sholawat mah kitu da sami kitu nya ai hodam mah hiji salat Syekh Maliki jalmu urang rek maca sholawat teh hadorotan ku urang khususan ila ruhi Syekh Maliki lain Maliki ngarang kitab ieu lain Syekh Maliki aya Syekh Maliki Al-Fatihah baca urang insyaallah dijaga diraksa dari sejumlah hal yang tidak disenangi urang asal sholawatna geus jadi naon geus jadi ubar ai urang mah kadang-kadang sok dipenta hayang gagah hayang ganteng hayang kasep teh id qala Yusuf li abihi ya abati ini dimutkeun sejarah memang eta bisa tapi id qala Yusuf mah paling pantesna keur dunungan ka urang supaya dunungan teh itu nurut teh ka saha ka urang gitu aya da salat khusus gitu apa boga pisan teh kitab teh kitab Abdul Sholawat Sa'adatud Darain kitab Ruhun Nufus katanya ieu berjing iya awal mukhtalifin gitu eta kitab-kitab gitu nya anu menerangkan nya tentang keberadaan dan tidak boleh dibidahkan andai kata ada seseorang itu merayakan ikhtifal maulidun Nabi Muhammad lain imtihannya ikhtifal maulid kanjeng Nabi Muhammad SAW jaga wallahualam tas saya kira alhamdulillah.